jeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badai neraskin hanca dongeng nukatuna carios nyambung judulna hayang benghar. Ye dongeng karangan Kiliksa nincak bagian ka-48. Manga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Mitra loba carita pacental-cental antara Mang Kamin jeung Bi Iting. Tapi antuk nama dua nana ge silih hampura. Geus didadarkeun ti mimiti nama ku Mang Kamin yeng alatan eta teh akibat tina urusan manehna baheula dihina-hina kunu jadi mitoha. Geus kitu para mitra, Bi Iting oge harita mah ngamaklum kana eta kaayaan, malah mah nyaritana ge leuleuy. Kang Kamin geus lain mah atuh, perkara ieu mah anggap rengse we kuring mamenta dihampura tina segala rupa kasalahan nu bieu dilipi lampa. Tapi sing yakin lalampahan kitu teh lain ijin, lain atawa ngewa, ngan kuring mah ngarasa sedih ari ras ku nasib diri jeung anak. Tapi ayeuna mah geus kaharti kitu jalanna. Nya dihampura lahir batin ngan sabalikna Kang sorangan kudu dihampura ku Iting, saterusna kumaha tu Akang teh? Mang Kamin marah mai. Teu kudu loba aturan Kang, ayeuna mah geura robah kalakuan. Anu salah teh ganti ku jalan nu bener jeung lempeng sarta nu dipirido ku Allah. Urang kudu ganti pileumpangan mumpung aya keneh kasempetan. Taeta hiji kaduana anak urang anu ngan karidua omat kudu disesakeun ulah disebakeun ka siluman. Mang Kamin ngahuleng ngadenge kitu mah lantaran asa berat. Mun kudu ngarobah jalan usaha mangkana geus karasa nikmatna harta. Matak melangun kudu paangang, tapi mun tetep gitu ayeuna mah kapikir sabab komo. Omongan Nabi Iting teh bener keur naon usaha soson-soson mun anak kudu beak. Kumaha Kang Kamin kaharti? Kaharti tapi susah ngajalankeunana sabab Akang geus janji ka siluman. Yen bakal ngabula ka manehna asal kahayang akan kacumponan. Atuh sajabat ti kitu lamun barudak teu disebakeun nyambeureun urang nu bakal jadi caosna mun teu Akang nya Iting. Naon? Nah begitu barang lain teuing teu sudi. Teu rido, teu suka barina oge. Ih, kapan Akang geus janji rek nyumponan caos unggal geus 3 taun. Rek tega kitu Akang teh. Lain tega tapi kumaha tu mun teu barudak tangtu urang.
Duh, Gusti, naku mahari Kang Kamin. Cik akalan atuh Kang Kamin. Sangkan budak nu dua salamet, urang ge salamet. Piraku rek ngantep kana kaayaan anu sakieu gorengna. Keun bae janji, tinggal janji ari matak cilaka mah keur nanaon make dicumponan sagala. Kajeun teu beunghar jeung tibatan kudu ngabulak ka siluman mah. Akalan Kang sing bisa. Makan atuh Akang mah bingung asa poe kate. Tapi lamun bisa mah diakalannya teu naon-naon urang akalan we ngan kumaha atuh. Mang Kamin kalah malik nanya manehna bingung. Lawan lawang hatena geus nutu. Boro-boro inget ka Allah kana dirina ge geus poho. Bisa Kang mun urang boga kahayang asal urang daek usaha we bakal laksana. Oh, kumaha atuh ting papikiran kainya. Biiting ngahuleng sakeudeung manehna muter uteuk para mitra. Ikeun ngakalan kula wargana sangkan teu beak ku siluman. Kajenting beak deui hartabana asal kula wargana salamet. Lila-lila ras inget kan anak nu cikal breh manggil akal. Lawang hate biiting kadatangan ilham ti Allah pikeun nyalametkeun turunanana. Kuring aya akal Kang. Is, kula wakananya cing kumaha kira-kirana? Akal naon? Sok terangkeun heula. Na kumaha akalna? Jalan naon urang dilakonan ku urang? Kieu Kang anak urang si Mimin geus meujeuhna ayeuna teh umurna hampir 20 taun. Manehna ti saprak jang Ali jadi guru ngaji teh. Tara alat jeung tara absen malah maguguruna ge terus nepi ka jucung. Bejana masuk diwurukan ku Haji Burhan sagarupa sarta si Nyai betaheun. Lamun cicing di Mama Haji Burhan teh tak ieu bisa dipake jalan. Kumaha carana Kang Mangcan ngarti atuh kana urusan ieu mah? Biiting can wakanemalan manehna ngahuleng heula mikiran picaritaeun. Jeung mikiran pilampaheun lila-lila pok nyarita. Carana kieu jang Ali teh santri atawa kiai sedengkeun si Nyai jadi muridna. Duanana sarua lalengohan can boga jodoh nu pasti tah kulantaran kitu kumaha mun kawinkeun ku urang. Harna dikira gampang ngawinkeun anak teh. Nya ulah wae ka mikir ka palawadinya. Jeung ulah wae ka seungah mending pikir heula jeung timang-timang hate ku aku, heula ku hate na satuju mun kitu kira-kirana. Oh nya mun bisa mah satuju we terus kumaha. Terus nak iya mun geus laksana ngabinkeun anak urang ka Ali Rohman. Engke di mana datang mangsana seba, sebakeun yang Ali ka siluman. Sina dibawa ka nagarana, kuring yakin. Ari pangkat kiai mah moal eleh ku siluman. Malah bakal ngelehkeun tak ku jalan kitu urang bisa bebas tina balai. Anak salamet, kuring salamet, Kang Kamin salamet. Sabab moal ditagi ku siluman tak kitu. Malah mah minantu urang ge balik deui. Babari ngomong mah tapi kumaha lamun harta banda urang beak. Sabab tangtu bakal dicokotan deui ku siluman. Ih, Akang mah. Cekuring eta hartina ari beungar ku harta banda. Ti siluman mah sabab bakal mamala ka diri disorangan. Ayeuna mah ulah mikiran harta banda, pikiran kasalametan jeung jalan anu bener tak kitu. Nya kaajun kitu ge tapi kumaha saterusna? Saterusna mun Akang satuju ka urang nepungan Haji Burhan. Sarta urang bebeja terus terang yen urang teh hayang mulung mantu ka Jang Ali keun kuring nu ngomongna. Geulah Kang mah satuju yeuh urang tepungan beres kitu mah. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan ye dongeng. Sanggeus asak bada Mimang Kamin ngalewas ka toko rek muka keunting kebanana nu tiisuk diantep wae. Nu balanja baralik deui sedengkeun Biiting ngoloyong ka dapur rek beberes urut ngamu sabab parabot dapur ayang-ayangan beling jeung runtah meni mayak. Biiting ngarasa sugemah hate lantaran geus hasil ngagua rusia salakina. Dur bedug maghrib ditakol disusul ku soranu adan di masjid. Jalma-jalma urang cikaranga rampih barudak lalumpatan ka imah. Ari kolot lalaki arinit ka masjid sawareh ka cai heula. Ali Rohman jeung Mama Haji Burhan harita geus aya di masjid. Samemeh bedug teh kitu deui barudak nu tas ngaji masih keneh araya di dinya rek milu salat barjamaah. Para warji anu mulia, basa nu sarolat geus ngamimitian di pipir masjid reang soragaang. Ditema ku sora jangkik patemalan jeung baturna. Langit rada haleungheum sarta bentang tayanu temong. Atuh liwat maghrib saeutik geus poék dina kaayaan kitu. Mang Kamin jeung Biiting geus sagedang dan terus kaluar ningalkeun imah. Ngajugjug ka imah Mama Haji Burhan samemeh papatah ka Nyi Mimin jeung Udin sangkan ngajaga imahna. Bunten kulan, cek Mang Kamin sanggeus aya hareupeun imah Mama Haji Burhan. Mangga, jawab ti Jero disusul ku numukakeun panto. Mangga kalebet.
Geuning Mang Kamin. Subuhun abdi bade kabryogian gitu. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Atuh teu loba catur harita para mitra sadaya. Kulantarana Pa Haji parantos aya di bumina. Teu seueur saur harita teh para wargi. Mama Haji Burhan, harita teh nitah asup ka Mang Kamin. Ya syukur yang kami naya naon ieu teh meni rareuwas ting mamama. Haji Burhan tumanya bari ngajak sasalaman. Geuk diuk kalayan tenang kitu di Ali Rohman sabada sasalaman geuk diuk. Mugi teu janten bendu mama abdi teh kumawantun ngadeheus ka Mama Haji teh. Jalan aya perkawis nu bade didugikeun ka salira. Jawab Mang Kamin kawas duteu sabar. Aya ngabudalkeun eusi hatena. Oh kitunya nuhun atuh aya kersa sumping. Kuring de bunga sabab bisa silaturahmi silih anjangan. Tapi ti sagigireun teh eta. Kuring teh kaget aya naon atuh mangga geura saurkeun. Punten we Mama Haji abdi teh kumawantun bade sumangem ka salira nanging tabe pun sanes bade ngaluluhuran anu jadi salaki. Sanes bade ngarebut hancengan mu imah tos badan tenti rorompok keneh yen abdi nu baris ngabudalkeun pamaksana. Da salaki abdi mah mung sakadar nyaksian. Uluh uluh uluh. Aya naon ieu teh beuki reuwas we kuring teh. Daya pikareuwaseun nya sote abdi sumangem dumeh. Kang Kamin kirang paham kana masalahnya janten kapaksa ku abdi. Nya teu naon-naon sok atuh geura caritakeun ka kuring ngarah buru-buru ka nyahoan buleh hideungna. Kieu Mama Haji kitu deui ka Ibu Haji langkung ti payun hapunten anu kasuhun. Rehna abdi kumawantu dongkap wengi-wengi ngaganggu ka salira. Dihampura keun teu naon sok teruskeun. Salajengna abdi bade langsung we medar pamaksa da nanging satu acara bade medar heula ka sang tukang. Sakumaha nu parados ka uninga ku Mama Haji rabu ibu. Jadi abdi teh gaduh anak dua tehnya dua deui nu hiji lalaki nu hiji di awewe ngaranna Mimin. Dina hiji mangsa kalosan pasosonten Nyi Mimin teh ditaleh ku abdi ari margi katinggalna hulang jentul bae. Siga nu kalaleban ari jawabna teh manehna teh kabumbulengan ku Jang Ali. Rumaos katarik cenah kageunam rasa. Asa pikir kadua leutik nanging pun anak teh ngarumaskeun hiji awewe nu sipatna dulang tinane. Taya petak kanggo naon teh palah pilih atana pigaduh kahayang sorangan. Atungan bati ngalamun we da bade wakca teu kaduga inggis ku bisi rempan ku sugan loba kapaur sareng kalawang nanging hate mah teu beunang dibebenyokeun nu akhirna janten ka sakit batin we sia disawangna ku nu sanes. Tah kumaha kitu ku abdi teh hantem di lelemu sangkan hegar deui sareng janglar deui. Tapi keukeuh we mama dina pamadegana teh dina hate mah geus kajirat saurna teh teu tiasa disisilihan kitu tah. Atuh abdi teh bingung ka anaknya tapi ari dina urusan kieu mah teu wantun ngaluluhuran margi awewe mah sipatna ge dulang tinane. Tadi ge tos disanggemkeun ka Mama Haji. Ku kituna abdi mikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun. Nu hasilna gaduh kaputusan jeung tibatan ngantepun anak itu peta. Langkung saya bade wak cabalah kawe ka Jang Ali sareng Ramana supados janten uninga. Malah manar kitu tiasa maparin jalan ka ngubaran pun anak. Kumaha we carana madah Mama Haji sareng Jang Ali malangkung paos. Para mitra anu mulia, barang ngadenge caritaan kitu Pa Haji jeung Ibu Haji meni ngaharuleng ngadangu kitu komo Ali Rohman gawena colohok bengong da asa kaget kabina-bina. Nurutkeun pamangih manehna mah Nyi Mimin teh tara cupat kana kitu sabab kumanehna terus-terusan dibere pangajaran adina bagbagan agama tapi rek nyebut bohong kabi iting tiwasa sabab bisinya sabab mungguhing hate manusia najan deet hamo moa bisa kakobet akhirna Ali Rohman ngahulang. Kutan teki tunya bikahar dia tuh sakit umah ngan kuring teh ngerasa kaget nah dari dia mah teraya tanah naon-naon biasa we jika sasari. Kakuring nganggap kolot, kajang Ali nganggap guru. Tang tos kana kitu na mama da dirompok bae salangkung mah nya. Memang kitu malima bapana ge teu terangeun. Ngan abi we nu kaleresan tiasa menakan bubuhan jadi inung teh teu waleh ditenan ka ayan anakna. Nya kaharti tapi kumaha maksud bibi saterusna? Nangan sakadarek nepikeun perkara eta bungkul atawa aya niat sejen. Kan tenan aya maksad sanes nanging aya patula patali sareng kajantenan tadi
dan nu tadi mamung sakadar kasang tukang. Nya kumaha maksud dan usaha benerna? Pamit teu kaabotan mah sarta kawidian ku sadayana. Abdi sajamuna tulung ka jang ali khususna umumna mah ka kulawargi. Sareng ka Ibu Ramana mugi kersa ngalelemu hate pun anak sangkan cager ulah kitu. Carana mah kumaha bae abdi mah teu terang. Nanging aya ancer-ancer nu sakira janten ka saya upami ka anggo mah. Nya tampi we harepan ti pun anak teh tak kitu Mama Haji. Ari Rohman beureum beungeut jajantung ngadak-ngadak ratung siga nu tutunggulan. Itu geningali kumaha ka arti ku hidep? Kahartos, Pak. Jawabna semu gugup dahatena teu teteg. Kumaha nurutkeun pamadegan Ujang narek nu naon urek dipilampah? Teu can kaemut, Pak. Lain kitu maksud Bapak teh ari Ujang kungsi aya janji ka Nyi Mimin atawa kungsi silih kaitkeun pikir mehapekeun hate. Henteu, Pak. Ali Rohman beki gugup campur era. Sabab ari hatena mah memang geus boga rasa ti bareto. Yen Mimin teh memang rada ngait kana ati ngabadung kana jajantung. Keur mah calakan budakna katurung-turung hate kalakuanna. Nya teu naon-naon tapi kumaha mun dasarna tulung tinulungan. Sabab Iting jeung Mang Kamin pangna datang ka dieu rek minta tulung sangkan ngajahit Nyi Mimin tina katunggaraan. Bisi kalepasan pikir poek hate alatan miharep anu can karuhan. Ari Rohman ngahuleng, Bu Haji melong salila-lila sedang Bi Iting jeung Mang Kamin hatena dagdigdug loba ka hariwang jeung ka paur, bisi Ali Rohman teu daekeun. Kumaha Ujang daek atawa henteu? Pikeun ibu mah moal ngahalangan boro-boro sifat nulungan ajan keur saterusna ge. Sanyana laki rabi jeung Nyi Mimin taya bayana nuhun we nu aya. Doa ibu mah. Bu Haji ngahatean ngareugreugkeun kana hate Ali Rohman. Uguh sarerea jadi ngarasa bunga. Sabab ucapan Bu Haji mawa harepan ka sarerea. Komo keur Mang Kamin jeung Bi Iting eta pamadegan nguntungkeun pisan. Tah kitu. Pamadegan indung hidep ge geuning Ujang. Bapa ge moal rek ngajalanan ari taya harepan hadekana hade mah bisi hidep geus hayang boga pamajikan sakalian pikiran ayeuna. Awewe geus aya pacagakan geus boga umur geus cukup ngadagawana doa bapa ge ka Nyi Mimin mah. Plong hate Ali Rohman ngemplong. Sabab nu jadi halangan dina jalan pikiran geus nyingkas sorangan. Kiwari ngabulumbung matak bunga teu hariwang pikeun nyorang. Ali Rohman teteg hate tengtrem pikir poh ngajawab kalayan teteg. Pamikitu carana mah unyuk sumanga sunau sejangiringan we. Alhamdulillah tah geuning kitu ge kumaha panuju? Kantenan mama abdi ge bingah liwat langkung hatur nuhun pamika tampi mah atur reug-reug hate abdi moal melang sumoreang. Sumuhun sanes abdi ge kalindang bingana sun. Nuhun kana perhatosan Mama Haji Rabu Ibu kitu deui kajang ali nu parantos lejar mana kersa nulungan kapun anak nu hampir cilaka. Nuhun Ujang Kasep. Mang Kamin milu nyarita atuh tambah reugreug. Bi Iting teh lantaran salakina ngarti kana ekol manehna padahal ti imahna teu badami heula. Sawangsulna mang kitu deui ka bibi mugi-mugi sing janten kagumbiraan ka sadayana. Sing janten kasalametan sadayana boh Nyi Mimin boh abdi kitu deui sadayana pamugi sing lancar sagala rupina. Tah ayeuna mah kieu we atuh kulantaran jadi poko pangkana carita teu aya halangan deui. Hartina geus rengse ayeuna urang badami keur neruskeun rencana satuluyna. Na kumaha maksud bibi jeung mamang? Nyangakeun ka mama abdi mah sajangiringan. Oh kitu ke atunya. Kieu we isukan kuring jeung ali rek nepungan ka imah Bi Iting. Hayang jonghok jeung Mimin pokona mah rek ngalamar we kitu. Deuk loba carita ka jenisna daguan we kadatangan kuring ka ditu. Mun geus ngalamar urang kawinkeun sakalian sabab sagarupa geus nyumponan syarat. Ngadaguan naon deui atuh barina oge. Sumuhun kahartos mama hatur nuhun pamikitu mah tangtos abdi bade tumut kana kapala Mama Haji sarta teu hilap ngaturkeun nuhun. Nya geus we. Kitu we ayeuna mah lah. Teu ku loba aturan. Sok atuh geura ngaleut ka inya sok naon atuh deuteunna ibuna. Na teu aya deui teh. Pa Haji ngareret ka Bu Haji nu paroman marah mai. Lantaran ngerasa sugema dumeh anakna bakal dikawinkeun ka Nyi Mimin nugeus kanyahoan kalakuanana hade jeung budakna singer kana gawe. Kumaha atunya da kaleresan nuju sagala kosong tapi antos saneuh sakedap manawi kabunjang urang nyanguh heula da moal ami.
Jangan tu masak sekalian ada sore kene ite. Ulang ngarepotkeun ibu sawios cekap sakieu oge lah. Tos we teu kedah kerah kerih. Ulang ngarepot anjeun abdi mah lancarna ge pamaksa dan tos pirang-pirang nuhun. Yes, mungkin bae da masak pamuali lah. Jung kain lu gara masak ibuna keun hese mah ku bapa di sing hareupan. Para wargi anu mulia anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Teu loba catur para wargi sadaya. Harita teh ngobrolna Pa Haji jeung Mang Kamin katut Bi Iting. Kocapkeun isukna wanci asar di imah Mang Kamin loba jalma toko ditutup keur saheulaanan tatangga Mang Kamin di onang. Pangurus lemur geus daratang sabab ngahajadi bejaan ku Mang Kamin. Yen hayang kasaksian tapi urusanna mah can dibejaan. Malah nyimimin sorangan teu nyahuan kana maksud bapana. Ngan dibejaan rek aya tamu ka imahna. Nyimimin dititah dangdan sakumaha mistina pikeun ngahormat sema. Ngaso heula ngaso ngaso. Kumpul ngariung bari ngobrol di selangku barang dahar. Bi Iting geus ginding Mang Kamin geus disalin make pakaian harade jeung sopan. Sabab rek narima calon minantu nu bakal datang ngalamar, harita Kang Odo aya Pa RT Palebe Mang Umid Mang Yidi jeung Aki Sanit. Ditambah ku tatangga-tatangga sejen ngariung kalayan tengah. Lain Aki mah saheran, jeung rek aya naon Jang Kamin?
Punten weki sabarlah nanlah dah sana sepada dituang, sana sepada dituangkan, sana sepada dihormat. Ia mah disiunkan ridona we kamu nyaksian upacara engke. Nanging dah mau akan disebatkan bisi semah tu datang. Jawab Mang Kamin para mitra keke. Tekung silila burudul ainu datang lobana genepan nupang hilana Haji Burhan jeng Bu Haji. Dituturkeun Kujang Ali Rohman sarta tukangeunana aya nu nuturkeun tiluan kolot jeung geus wisan. Sigana mah ngahajakeur jejer atuh puguh we para mitra nu ngariung meni pating lalieuh kaluar. Basa semah uluk salam sarwea ngajawab meh bareng. Bu semah kajero dipapag ku Mang Kamin jeung Bi Iting. Kalayan paroma nu bear marah maegeh para tamu carali. Waduh, panjana teh moal eueup kieu haturan ka sadayana. Mang Kamin kitu deui ka Bi Iting ulah loba nu kapicatur lah. Sabab ngarah teh rengse urang lajengkeun we acara teh. Sumangga Mamah Haji leres pisan kedah kitu. Sarerea saregepna keur sarta geus teu sabar hayang geura nyaho kana naon-naon nu bakal kajadian. Komo para mitra sadaya. Nyimimin mah meni mano pelom panona melong ka Haji Burhan hayang geura ngadenge kana cariosanana. Mang Kamin, sigana ayeuna geus tepi kana waktuna pikeun nepikeun pamaksudan kuring sakulawarga. Bangna kuring alit-alitan ka dieu lain lantung tamu laku lain lentang tanpa senja tapi aya nu dipimaksad kalayan tangtu. Ayeuna kuring rek nepikeun pamaksudan kumaha bakal di Bandungan atawa moal. Ih kan tenan mama apan pang nasim kuring ngayakeun riungan kieu ge taya sanes bari nampi kana sagarupi kasauran Mamah Haji. Dina ngadugikeun maksadna atuh teu nu ieu ngariung sadayana saja nyaksian tak kitu maksad sim kuring teh Mamah Haji. Jawab Mang Kamin. Syukur kieu Mang Kamin. Kuring teh kawakilan Kujang Ali. Nyatana anak kuring ari maksud aya niat rek mileureungkeun ka Nyi Mimin putra Mang Kamin. Ieu niat geus dipikir dibulak-balik geus dibeuweung diutahkeun ka hareupna moal aya basa kaduhung. Nyi Mimin rek dijeun batur urip sauyunan di pibojo nepi ka bubut umur kitu maksudna teh. Taina sejanya ngakeun panglamar kumaha ditampi atawa henteu. Sakitu maksudna teh moal rek dibapanyangkeun. Anu nyaksian colohok bengong. Tapi oge akhirna mah ngarasa bungah sabab nyaksian anu keur ngalamar. Tangtu matak pika bungaheun sedeng Nyi Mimin meni ngahuleng sajongjongan macalangap. Bakatku kaget sabab teu aya beja ti angalna jeung teu aya rencana ti samemehna. Hate Nyi Mimin tagibur atoh pacampur jeung reuwas. Alhamdulillah katampi katedah pisan aing ku kuring teh sabab ari kolot mangan saukur samung dua moal nitah moal nyarek. Nuhun we nu aya anu miharep kalian leres-leres jadi keur sadirieun kuring mah salaku nu jadi kolot tangtu nampi pisan kalayan kabungahan. Nanging tangtu perlu jawaban nu pasti ti jenisna. Ih, kan tenan mang kuring nggak perlu jawaban ti jenisna sabab nu bakal ngalakonan rumah tangga oge apaan baru dak sok geura taros. Nah kumaha jawaban ti Nyi Mimin teh? Haji Burhan ngareret ka Nyi Mimin. Mangga urang taros cing nyai bapa rek nanya. Nah narima atawa henteu kana maksud Jang Ali. Sabab kitu maksudna teh ku Mimin geus tangtu kasaksian. Mang Kamin teu parita teh para mitra jajantung ratung. Bi Iting milu melong terus ngiceupan basa Mimin ngareret ka indungna. Hate Nyi Mimin teu puguh rasa sabab can teteng jeung tagiwur keneh. Ulah era-era nyai mamah doa pisan lamun Nyi Mimin ngahiji jeung Cep Ali, pek geura jawab teu kudu asa-asa. Rek narima atawa moal. Bi Iting para mitra bisa pisan nyaritana harita teh. Haji Ganu nya nanya kana pamadegan anak tak tapi sabenerna mah nitah narima ku jalan nyebut doa. Ngiringan cenangan sakitu jawabna para mitra tapi mata kaharti ku sarerea lantaran yakin narima kana panglamar ti Ali Rohman. Atuh meni ngemplong hate Mang Kamin jeung Bi Iting kitu deui Ali Rohman. Alhamdulillah nuhun nyai. Ye tarima tana panglamarna kade ulah ditilik ku pabaranna. Tilik mah teh Kajang Ali nu suci nu bener-bener miharep ka diri nyai. Cek Haji Burhan bari mikeun bungkusan leutik nu dialus-alus. Kop ku Nyi Mimin di tampanan bari ngeluk tungkul. Alhamdulillah beres geuning. Geus sakitu perlu nama.
Haji Burhan ngajak sasalaman ka Mang Kamin terus ka Bi Iting jeung Nyi Mimin. Antukna sararea cungcong sasalaman milu bungah anu rek direnengkeun. Ali Rohman ngarasa bagja, Nyi Mimin ngarasa bungah, saterusna para tamu disuguh tuang, bala kecerakan matak bungah jeung sugema. Rancangna carita sabulan geus kaliwat Ali Rohman jeung Mimin geus ngalaksana laki rabi. Kauntun tipung katamang beas laksana sapanaja. Harita isuk-isuk Ali Rohman kakaramulang ti masjid tas mere kuliah subuh ka para bapa urang Cikarang. Geus matuh unggal isuk panon poe can bijil hawa masih keneh tiis. Kaayaan seger matak betah langit lenglang taya aling-aling mega bodas keur areuweuh teuing ka mana. Nyi Mimin harita geus maranti lamun salakina balik ti masjid sok nyadiakeun cikopi. Sora disuguhkeun ka salakina. Bade ka mana deui, Min? Ali Rohman nanya basa Mimin ngaleos. Bade ka dapur Kang mah diseur keneh padamelan. Oh nya jung atuh tapi engke ka dieu nya. Aya naon Kang? Nyangke we urang ngobrolkeun. Aya jung bereskeun di dapur geus salese ka dieu nya. Mangga atuh. Kayaan kocapkeun beuki beurang akhirna panon poe moncorong ti tebeh wetan. Nyorot kaburuan atuh tambah hegar kaayaan teh di papan tes kuraungna sora hayam nu kongkorongu. Harita Ali Rohman masih kena diuk ditepas bari ngalepus udud bangun nikmat naker. Keur kitu jual Nyi Mimin nyamperkeun. Teu kirang cayana Kang bilih bade ditambih deui. Ah cekap tos sakieu kumaha beres Mim. Parantos mangatuh geura lajengkeun kumaha tadi teh. Aduh panasaran hayang terang bilih matak pikareuwaseun. Tong reuwas-reuwas da moal matakna naon. Akang mah sakadar ngajak ngobrol sabogeus geus gila terang ngobrol jeung Mimin.
Atu ari masalahna masa eutik nyata nama aya putala patula patali jeung urang. Perkawis naon kang meni rareuwas? Cek Akang teh kudu reuwas da moal mata keureuwas kieu minya. Akang teh mikir dua kali sabada ngalakonan rumah tangga jeung Mimin, ari rumah tangga teh kudu aya kamajuan. Lir ibarat tangga atawa taraje. Sok aya hamalanana tika hiji kadua, tika dua katilu jeung sajabana naek-naek beuki luhur. Tah urang kudu kitu kudu aya tingkatanana. Boh dina usaha, boh dina urusan ibadah atawa urusan rumah tangga napisan. Sedang Akang mah asa poe keneh iteh, na kudu kumaha keur ngaronyatkeun ka ayan teh. Cik Ali Rohman daria pisan tetela mendara ka ayan dirina dina urusan laki rabi. Nama kenyawurkin kitu Kang, kewe atuh da aya nama namai sasasi, tekedah tebih teuing nyawang bilih seungah. Naon anu janten Bang Baluh kana mana Engkang teh atuh? Nyimimin melong jajantung naratung, bisi salakina teu manggih kasugemaan. Bener Min, urang teh kakarasa bulan rumah tangga. Cik saliwat mah teu kudu jauh ngalamun, teu kudu angal nyawang. Masih keneh ngora dina umur rumah tangga, tapi pikeun Akang mah teu kitu. Sabab mangsa nu bakal datang teh geus kudu kakeupeul ti ayeuna. Sangkan hirup teu ngatog deuing. Ngarah teteg sedang Akang teh asa honcewang keneh ari jadi bahana mah pamikiran ngeunaan usaha. Can boga nu tetep ditamin ieu teh. Oh, eta lajeng kumaha tuh Kang? Akang mah yang diajar maca kasorangan kana usaha nu matuh, nu sakira aya hasilna. Tapi kudu kana naon nya da Akang mah taya kabisa. Oh, kitu ulah salempang atuh Kang, apan Akang teh parantos dipercanten ku masyarakat. Urusnya baru dak ngaji dan pege aya rejeki. Dekitu Min. Jejer mah tetep kudu aya sabab ari tina ngajar ngaji mah Akang teh teu tiasa ngaharepkeun panghasilanana. Sabab Akang mah moal ngajualan ilmu pikeun nyumponan pangabutuh kulawarga mah. Tetep kudu boga ujalan sejen nu matuh. Ngan Akang can meunang gambaran, nah kudu kumaha? Ci kumimin bantuan mikir atuh. Kudu kumaha carana? Eta pamadegan teh kalintang saena Kang, da memang Akang teh parantos langkung ngartos. Kana hak sareng kawajiban. Nuhun atuh ari kitu mah abdi teh ngiring binga sareng reueus. Upami Engkang leres-leres mah nya palay usaha. Kumaha upami kana dagangkeun ku abdi urang sangmeukeun ka bapa supados dipaparin modal. Tah kumaha upami kitu Kang? Nyamangga kitu oge. Akang satuju pisan tapi nyuhunkeun modal ka bapa saurkeun we namut teh kitu ge upami parantos ka nyahoan hasilna urang gentosan. Sababna jan ka 10 ge da kudu aya tanggal waler. Ngarah urangna teu tutu maneun. Jawab Ali Rohman manehna. Teu hayang disenangkeun sabab ngarasa yen dirina harita teh leuwih leuwih wajib. Ah teh lepatna da moal burung masihan Kang. Keur kitu kurutak mang kami nyampeurkeun gek milu di dinya. Atuh Ali Rohman para mitra sadaya jeung Nyi Mimin ngaranjang narenjang sabab bapana teu kanyahoan jol datang. Terus obrolan mengkol kana urusan sejen nyaritakeun pangabutuh sapopoe. Tapi dina akhirna mah tepi kana urusan ukeur dicaritakeun ku Ali Rohman. Naso heula para mitra.
harita pisan para mitra anu mulia nyimimi nepikeun pamaksudan anak kamang kami. Kalayan Daria Naker hayang dipercaya ku bapana puguh we Mang Kamin meni bungaheun lantaran boga minantu nu loba kahayang dina urusan bener. Duh, bagja temen Ujang bapa teh bunga. Lamun Ujang boga kahayang siga kitu heung ku bapa rek dimodalan. Teu kudu nginjem atawa ngahutang sabab modal di bapa mah loba asa daek ngagunakeunana. Da atuh nu bapa geus usaha pan saruan Ujang keneh. Ceuk Mang Kamin sanggeus ngarti kana maksud anakna. Puguh Ari Rohman bungaheun, nuhun atuh Pa Abdi bingah pami kitu mah. Tangtos bakal usaha satekah pola kanggo migarian pangalaman. Bagi bari ngusahakeun kula warga margi upami abdi teu diajar ti ayeuna bilih kabawa duit ka kolot ngeduelna. Syukur syukur ka harti jang ka harti. Memang bener kudu rajin mumpung orang ngarah loba pangalaman jeung pangabisa dina bidang usaha rek iraha ngamimitian dagang teh. Miparantos kantenan mah enjing bade ngawitan, Pak. Oh, nya bener heung ku bapa di modalan. Barang ngadenge kasanggupan bapana kitu. Mimin kacida bungaheunana lantaran harepan salakina bakal kacumponan. Atuh manehna ge bisa nurutan diajar usaha saterusna anak jeung bapa badami ngatur-ngatur carana usaha Mang Kamin nurunkeun luangna ka Ali Rohman dina urusan usaha dagang. Para wargi anu mulya nu sami-sami ngadangkeun dongeng. Teu karasa 3 taun geus kaliwat Ali Rohman geus boga anak hiji. Sedengkeun Mang Kamin geus tepi kana mangsana seba bakal ditagih ku siluman ti Gunung Karuhun sabab caosna sok 3 taun sakali. Harita pasosore kirawan Citunggang Gunung hawa seger rematak betah, alam hegar rematak waas. Biiting jeung Mang Kamin dariuk dina bangku leutik kareupeun toko. Ngabaradul nyaritakeun urusan usaha sedengkeun Ali Rohman jeung Nyimimin keur guntreng ngobrol ka 3 anakna nu leutik keneh. Ting, Akang mah inget ayeuna geus nepi kana mangsana seba ya sabab geus 3 taun cik Akang bantuan mikir. Kumaha mun geus kieu yeuh? Alah, na tega nyebakeun ka anak nu sakitu bageurna. Yang ahli teh memang sifatna minantu. Tapi asa moal manggih budak jiga kitu mah. Ya puguh ari tega mah henteu bar-baru anak sorangan ajan ka sifatna minantu ge kuring mah teu tega. Tapi namun Akang teu seba kumaha bakal aya balukarna atawa moal. Ih. Ya puguh we balukarna otak bingung ka sarerea. Sebab mun Akang taun ieu teh seba hartina Akang kudu balik ka alam siluman atawa nyebakeun maneh ting. Eh palias teuing kuring mah hayang keneh hirup. Ini mah kieu atuh Kang, pek akalan cing bener seba ka siluman kudu bisa. Tapi kula warga ulah coceng. Ini Akang kudu bisa ngabewaskeun diri tina tagihan siluman. Pokona mah kajenteng harta bana beak. Asal kasalametan nyawa ka pemilik kitu Kang Kamin. Oh bener maksud dagang itu hayang salamet sarerea. Hayang bebas tina cangkreman siluman tapi kumaha carana nya? Kuring komo teh nyaho eta mah pek we pikiran ku Kang Kamin. Oh benerkeun urang akalana. Jep jarempe Mang Kamin jeung Biiting teu ngaromong deui. Katurug-turug harita teh para mitra. Aya manten nu balanya atuh geuwat Biiting di ladangan ku Biiting. Ari Mang Kamin asup ka imah nyampeurkeun anakna jeung minantuna. Nu keur ngarobrol nempok kitu mah kaayaan teh jiga nu barugah naker. Nyimimin teu nyahuan jeung bapana keur ngadodoho Ali Rohman. Kocapkeun isukna Mang Kamin geus init ningalkeun imahna. Maksud narek nepungan aki pancuh naya di Gunung Karuhun. Kabi Iting bebeja yen manehanana para mitra rek nepungan aki pancuh nu pamungkas lantaran geus moal datang deui ka hareupna ari sabab geus hayang eureun muja ka siluman hayang ngarobah jalan kahirupan embung gumantung ka siluman. Waktosna saya para mitra langkung rame ya saktosna saya teh enjing urang teraskeunnya. Apunten para mitra mangga atuh sanes kirang sono wilujeng kantun bae permias.